Madi gawe. Tergawe gaji potong. Tiup eta teh. Ieu teh suling teh kudu teh ditindak ka dieu teh ditiup. Aing kabelah teh ateng kabelah euy. Nyampun. Sok mama saha deui mah piwarang. Bapak, bapak-bapakna ieu pasihan artos punten. Oh, dibekeli, mangga. Dibekeli ayo. Oh, oh. Ah, dibekeli? Iya. Diupai duit. Nimbal, nimbal. Enggak, aturan hiji dua tilu sepuluhan 100 ribuannya mah. Thank you.
abang eta asih. Sok mangga.